acan dina salat eta teh. Umbah wajah Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyadu wujuhu auliyaika. Gusti podaskeun abdi kajenting abdi mah ratusan ribu rek pemutih mah. Aya kunaon teh skincare mah Pak Awis Gusti teu kabedag abdi boy skincare apuna Gusti. Teka peser, teka bedak, direk bulu we. Tapi Gusti, Allahumma bayyid wajhi, bodaskeun wajah abdi. Yauma tabyaddu wujuh auliyaika. Jika bodasna dina poean wajahna wa kakasih salira Gusti. Wala tusawwid wajhi bidulumatika yauma taswadu wujuh alaika. Gusti ulah dihideukeun. Dina rasa pareum tina nur salira nur Allah kitu nya. Dari dina waktosan poekna musuh-musuh salira. Janten cahaya wajah teh bakal katinggal. Ibu kajen teuing ayeuna mun dipeunteun teh 5. Mun teh mun aya peunteun siji ka 10 ka 11 5 teh 10 kurang teh. Peunteunna mah goreng paningali jelema teh teu pati geulis-geulis teh kurang teh. Tapi daya wuduan dah campernik we kating nenek ku bapana teh. Eta benten nanti gitu. Ari jami kajen teuing geulis, tapi tara wudu, dasar goreng patut teh kacira teh. Jadi nya asar wudu, yauma tabyaddu wujuh awalai dina wudu teh aya eta tah. Allahumma atini kitabi biyamini, wasibli sabai, ya sira Gusti pasihan dina panangan katuhu kitab abdi. Nu kencana Allahumma la tutini kitab bisi malikula dipasihan di pananganan katuhu. Mana mastaka Allahumma harim sya'ri wa basyari alanat Gusti haramkeun non rambut abdi mastaka abdi nyelebet kana neraka bujang-bujang awak abdi mastaka tong kaeunaan Gusti itu sadayana teh pinuh doa dalam mun ditapakuran mah geuningan saacan salat geus ngadoa heula jang ibadah ka Gusti Allah mata pantas sareng Imam Syarani lamun hadir urang keur wudu hadir dina salat wuduna heula sampurnakeun teu cakap hungkul kawajiban nu fardna hungkul jeung sunat mimiti ngumbah naon ngumbah pandangan teh sunat eta teh anggo urang mah Allahumma padiyadaya mimashkakum eta teh naon kumur teh sunat eta teh anggo lamun hayang pahala mah ngingseuk oge sunat eta teh teras naon deui ngusap sepil teh sunat ya teh teras ngusap mangker teh punduk urang teh sunat teh hukumna teh tilu teh sunat anggo urang dina kaayaan urang nuju nyalse jadi mun saena mun teh